lamun eta lalaki teu ngajarkeun agama, teu ngajarkeun wudu, teu ngajarkeun salat, teu ditah nutup aurat, teu ditah ngeureunan maksiat termasuk pagawean naon mimiti teu bismillah tungtung teu alhamdulillah. Pagawean naon mimiti teu bismillah tungtung teu alhamdulillah. Pagawean sa salah, anu sok digawe salah juri ke setan apa jelema. Lamun udud mimiti bismillah teu. Tungtung alhamdulillah teu. Hei hei hei, hey. Lamun udud mimiti bismillah teu. Tungtung alhamdulillah teu. Cik atuh eureun teh keur ngaji mah da dewek sok udud teh. Ni sieun we Akang da reka. Ceuk ceuk ngan udud hadeh. Pabetkeun ka aing ka dieu. Eureun geuh kitu. Duh, aing mah ngaji dulu nih, emang kudul bakieun aing bingung. Lajang. Allahu akbar. Salah kita. Neng, da tugas neng mah saeutik, diwedak, nangkarak, ngurus budak, kasir nangkarak. Asli mah. Wani diadukeun wani. Tugas awewe diwedak, nangkarak, ngurus budak, kasir. Tugas awe naon? Diwedak, nangkara, ngurus budak, hasil, nyeseh, ngepel, kukumah, nyangu, gawe, tugas panjenengan A'ak Wahidin. Tugas api, tugas si Rahmat, lain susi, setelah ciri lalaki paham agama. Nganti raku lalaki rek gawe nyeuseuh heula. Ngepel heula, kukumah heula, nyangu heula insyaallah kaluar ti imah jam kantor geus tutup. Pemasukan kurang. Maka bagilah kerjasama. Salaki pangandakeun teuing pamajikan, pamajikan pangandakeun teuing salah. Bahu membahu satu sama lain. Dicontohkan ku Nabi. Istri Nabi salapan. Acukna soek. Maka Nabi itu mentang-mentang bega pamajikan salapan. Di dia tak surga ala awal. Hei, di dia tak awal surga. Nah, tuk itu tementang-mentang. Ayatan sok itu tara seserta ke pamajikan tok ayatan. Saha lalaki melayangkan tangan kena kepada wajah istrinya. Haram masuk surga. Nah, yes. Haram teman. Nabi acukna soek, istrinya salapan. Kapan majikan men loba ngomong contoh, contoh, contoh. Nyokot ya Nabi majaru yang benang dikaput teh kunyalira. Da eta istrinya tementang-mentang tehnya begacara kisoleh mah genah ringan pagawean. Ya kenapa tamahannya kutang soek. Ayo nama warna teh kene, kamu sebagai anak genet kok teka ganti kutang teman gue. Allahu Akbar ya. Eh, Nabi dicontohan ku Nabi. Masya Allah. Ahlak Nabi ke istri jaga. Bajuan ta bajuan dua setel. Dinasa ta. Nuka kilu maskunat imahan. Pamajikan imahan. Dina kitab Sunan Abu Dawud didugikeun. Inna suratu bayil bayi. Inna suratu bayit. Pirosun rija wa pirosun pinisa wa pirosun pi goib. Jadi aya ukuran rumah sangat-sangat sederhana. Disingkat jadi naon teteh? RSSS. Rumah sangat-sangat sederhana. Ayeuna-ayeuna lain di zaman nanti. Salaki imahan pamajikan. Kumaha rumah sangat sederhana cak Nabi. Pirosun ririjal. Satu kamar untuk laki-laki. Wapirosun finisa. Satu kamar untuk wanita.
Wapirosun fidoib satu kamar untuk tamu. Minimal salaki iman pamajikan tilu kamar. Satu ruang tamu, satu tangal imah, satu dapur, satu kamar mandi, satu untuk nyuci, satu untuk buang kotoran, satu kamar untuk anak laki-laki, satu kamar untuk laki kedua, satu kamar anak laki ketiga, satu kamar untuk anak perempuan keempat, kalian taruh kayak gitu. Minimal tilu kak. Tak eta tugas salaki. Tapi geuning bumi Nabi mangan 2 meter. Nabi katakan baiti janati rumah tanggaku. Laksana surgaku. Lain rumah tangga, lain rumahku surgaku. Baiti janati rumah tanggaku laksana surgaku. Nabi mau rek sholat wengi tahajud. Sampean Sayyidati Aisyah radhiyallahu anha dieserkeun saking sempit eta kamar. Tapi mampu tahajud. Kamar genep katilu wa teu mampu tahajud. Adi ngomong bae ti janati rumahku surga ku bohong. Piraku dina jero surga silih polotot. Piraku dina jero surga silih baudan. Piraku dina jero surga silih tongengan. Piraku dina jero surga aya jurus cakar harimau. Piraku dina jurus surga ayat jurus cocor bebek. Kita ngaji mah hese teh. Bismillahirrahmanirrahim. Geus kitu nih. Ngaji Bu. Bu ngaos. Ningang we salaki kurang setoran pinter ngadak capeta. Heh. Allah. Kaeta bae tiga nanti. Rumah tanggaku laksana surgaku. Nu kumaha? Dina jero imah aya tuntunan agama wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'di ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Mukmin lalaki jeung mukmin awewe bahu membahu satu sama lain saling memerintahkan dalam kebaikan, saling mencegah dalam kemungkaran. Hei lalaki perintah pemajikan salat. Hei awewe elingan salaki bikin sholat. Ari mukmin teh jama nu iman ti lalaki. Ari mukmina teh jama nu iman ti gorongan awewe. Ari muslim teh lalaki. Ari muslimah teh awewe. Ari soleh teh lalaki. Ari solehat teh awe. Ari solehat awe sholatnya di imam apa di masjid? Lamun solehat awewe nu soleh sholatnya di imam apa di masjid? Di imah. Lamun lalaki anu soleh salatna di imah apa di masjid? Ngadoa cek pemajikan ya Allah jadikeun caroge abdi. Caragi caroge anu solihat. Ah make solihat. Sabab salatna di imah wae. Allahu akbar. Lalaki mah hayang 27 derajat teh kudu ngagidi ke masjid berjamaah. Istri mah tekedah piwarang caroge. Pak ka masjid miwarang karogena pisang salat ka masjid sok saraja karogena teu berangkat ka masjid eta awewe gaduh pahala salat 27 derajat. Untung apa rugi? Bahkan sunah cenah dipeting teh dipercikeun muka kepada air kepada suaminya, air kepada istrinya, saling bangunkan tahajud. Sing indah atuh geungkeun salaki teh. Iya pada becaan sok teu ngawal. Pangulisik lagi salaki kikin lah. Cium pipi salaki budang ke tahajud. Uduh. Ayah keuntungan aja dengan ayah. Saha awewe anu ikhlas anu ridho nyium pipi rujan tencarogena sarua jeung nyium Hajar Aswadi Mekah. Aduh gena. Umroh mah 40 juta tapi nyium pipi salaki beuga pahala umroh. Nyium Hajar Aswad di Mekah sanes alim ajengan sanes ngan eta we sok aya nu ngerak anggap we madu. Salaki ulah eleset pan diparintah sedekah. Ciri jama nu iman teh rajin sedekah, duit teu beuga gorowan pamajikan. Bu, naon ieu teh? Kadieu. Bu, kadieu. Aya naon kenapa ieu teh? Hayang sodako. Hayang sodako atuh ku duit. Bapak duit mah teu gaduh.
Dan dina hadis Nabi duitkeun saha lalaki anu nyium pipi atana pitarang janten istina menang pahala sedekah. Wah. Kabeh untung. Kabeh untung. Are. Nah. Kos teu apa si eta? Bu hajat nang kikian we. Sotien Malik aing ge bu hajat teh. Allah. Imana? Hati-hati. Baiti janati rumah tanggaku laksana surgaku. Aya agama. Tutupan aurat pamajikan, tutupan aurat talaki. Lain bajuna hungkul, kagorengan salaki tong dibejakeun ka batur, kagorengan pamajikan tong dibejakeun ka batur. Tutup. Ayeuna mah sakali ngariung ngomongkeun salaki. Buat uplak husu. Eka mana ce? Eka dengar kejana kata Eha. Aing mah pusing sate Eha. Pusing mana? Aing mah kebesaran kita ke dulu saha. Tempo pan aing telo babayaran ka Neng Emo. Emang kumaha kitunya? Anain aja Eha teu apa karena hukum Neng Emo. Henteu. Pan nginyem Neng Emo teh riba. Saja mah anu nginyem ka Neng Emo riba teh tibang. Sakali nginyem riba teh beuli tarima duit, sarua jeung ngajinah kolotna sapoe 25 kali. Karaknya geus sudah. Aniprat we jeung Neng Emo mimikeun asalamualaikum. Pas nu arisan begitu dicopot eta duit dosana sarua jeung ngajinah kolot sorangan 25 kali dina sapoe. Hayang apa teu budak doraka kumaha? Hayang apa? Tong beja-beja tong tarik-tarik. Masa nginyam ka Neng Emo. Masa nginyam ka bak budak doraka. Tong beja-beja. Sama ka bawa sama ka bawa. Ti aya na kana bulan. Ka Neng Emo teu bulannya. Tiba sekarang pas. Tong Neng. Ayahnya dia. Terus. Sabab mungkin bapak kasih dituntut tugas salah. Kita bina pamajikan. Ku anfusaku wa ahlikum naro. Ku jaga diri anjeun. Ku raksa jaga saha anfusakum diri-diri aranjeun wa ahlikum jeung ahli keluarga. Tina naon? Naro, tina panasna seuneu neraka. Hiji lalaki bari dituntut ku opat istri. Tadi awewe beunang tenang, tenang, tenang. Ngaji mah kudu seimbang, kudu balance. Ulah ieu mah panyogokna alus dipangmeunangkeun. Panyogokna jore teu dipangmeunangkeun. Aing mah bisa disogok-sogok, aing masuk ge nyogok aing. Maksudna ngala jantung caung. Ngala gedang. Ieu nu bersih pikiranna mah ieu nih teh kan tilu ngaji teh. Ieu panitia perhatikeun gara sate dua setusuk mah. Allahu akbar. Hiji lalaki baris dituntut ku opat istri, hiji ibuna. Dua istrina, tilu mulang kali istri, opat dulur istri. Lalaki dituntut ku opat awewe, hiji indungna, dua pamajikanana, tilu anak awewena, opat dulur awewena. Kunaon, lamun eta lalaki teu ngajarkeun agama, teu ngajarkeun wudu, teu ngajarkeun sholat, teu ditah nutup aurat, teu ditah ngeureunan maksiat, termasuk Neng Emo. Maka bakal dituntut di akhirat. Duh, cek lalaki. Yes. Aing menang ya. Cek awe duh ajengan kok tarianan awewe jadi sasaran. Hari ini sah tuh. Tenang, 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 tenang.
Tenang, Bu, tenang. Dipamanakeun deui, dah kudu seimbang. Hiji awewe bakal dituntut ku opat lalaki. Hiji bapana, dua salakina, tilu anak lalakina, opat dulur lalakina. Kunaon eta awe dituntut ku opat lalaki? Salaki salat teu salat diantepkeun, budak migawe maksiat diantepkeun, bapa migawe salah diantepkeun, budak kerekan ngaji teu dielingan, maka eta opat lalaki bakal nuntut di akhiratna Allah Subhanahu wa taala. Jadi kamu bakal silih tuntut ayeuna setek dulu silih puji teh kamu bakal silih tuntut. Salih Imam Ghazali rahmatullah alaih dina kitab Ulumuddin didugikeun di akhirat ke bakal dihisab jelema. Dikumpulkeun pertama nu dihisab jelema ditimbang amalna 50-50. Setengah-setengah. Kahadean 50, kajorean 50. Rek asup ka surga perlu hiji amal kahadean. Rek asup ka neraka perlu hiji amal maksiat ditimbang mateng. Ngaji mateng teh ya? Mateng teh. Memenangkeun sebelah pihak teh. Anggota lagi sarua apa? Di mana aya ketuanya teh aya anggota ada sarua duanana oge. Gitu, saling mendukung satu sama lain. Tah, Pak. Ditimbang maka eta lalaki datang ka pamajikanana. Neng, emut ka sayana emut. Hajat baheula rek kawin ka Neng beak 100 juta teh. Mas kawin oge kuat 20 gram bari dianyuk ti kaitan lunas-lunas. Hah? Nu mangmeulikeun HP Android ka Neng, mangmeulikeun motor, baju, emas, permata, kabeh anu mang anu masian ka Neng. Emut abdi kadean. Arek naon atuh ada kang ka di ate ieu ditimbang amal ku Allah. Hayang asup ka surga, perlu hiji amal ceuk pamajikanna nafsi-nafsi. Abdi geus tingkat surga tingkat neraka urang masing-masing heula we enam. Aduh ya Allah, beran papanasan usaha di akhirat kuat kitu tadi. Ceuk eta lalaki ingat baheula ka Jang Idin. Jang ingat Ujang kapungkur ingat nujuk ka nikah ka Neng Dita di saha modal panggedena. Din, di saha modal panggedena rek kawin kalina. Aduh jajana ti bapak. Di rumah tangga ngiti kawin mangleken piring aing sia. Munya palakan aing. Anu mah nyadiakeun mas kawin 2000 aing. Ah bapa teh cek sieun ka neraka perlu diamal karek kumaha cek Jang Idin nafsi-nafsi bapa-bapa abdi-abdi sabab abdi geus tingka surga tingka neraka. Maka urang teu sile elingan teu sile emutan di alam dunia engke bakal berantem moalna ka jeung tatangga jeung salaki bakal jadi musuh jeung pamajikan jadi musuh jeung anak jadi musuh akibat naon teu sile elingan dina perkara agama. Eta budak eta budak digeingkeun yang ieu yang ucup-cup gerak ugah cik inungna kunaon kitu mi tingali itu kos satengah opat awatos api tahrim di masjid mun nyalira rengkangan salat berjamaah budak setengah opat digeing-geing di tengah maturan api di masjid jadi yang ucup ka masjid pas begitu ngaliwat ka kamar bapak nanya grekeh deh. Nah, jangan bapak mati digeing-geing cek inungna tong tarik-tarik teuing capeun bapak. Ke eta mah urusan emak ngageingkeunana. Gitu budak teh ka masjid. Ditalungti ku si Udin ku naon eta bapak balik ti masjid. Udin geus balik dia ti masjid dia ucup. Ucup balik ti masjid. Di tempo bapana ge grekene setengah genep teh can hudang-hudang. Ha, mah ari Udin ada ucup geurang ka masjid. Jadi bapak can udah capeun. Pantos usaha. Masya Allah, ditelintik ternyata poe harita mah setorna 500.000 teh salatnya digegepan wes. Saminggu tidinya jam opjot, saminggu tidinya Udin disimutan, Ucup disidutan ke bapak, ibu nes, tunggu gak cup, bungi keneh tiris. Pas Ucup ngareng hapsa etik, kadengnya di dapur seeng disepak. Katel rame piring kong teng tang delek tuh tempo tuh caang di luar sia kaberangan sia tempo tuh ngecaang gitu hudang kalau kita hudang ribut ke masjid
begitu ribut tuh ngasih kiri ke masjid, sih kaburan sholat. Pas datang ke masjid kerak jam 3. Padahal mah caang bulan, si Udin nyempil, ya budak tenyang, gue tak lakukan inung jeng bapak nanti ada ngeket. Ditelisti kujang ucup pe hari tama bapak setor 50.000 mentak jam 3 ge digeing-geing. Allah Akbar. Aya dina nu kitu. Di ditu mah edah nu kitu. Iin nu kitu mah. Eis nu kitu. Aduh ya Allah. Ulah cika sampai kitu silih elinga. Silih elinga. Masya Allah. Eta Mas Kunat. Nuka opat markubat. Berek kendaraan sah pemajikan. Sakumaha Nabi memfasilitasi Sayyidati Khadijah radhiyallahu anha, memfasilitasi Sayyidati Aisyah radhiyallahu anha diberek kendaraan. Baheula mah ka mana-mana ge kuat dijemput teh ditanya, "Ira wina Neng Lin?" "Deh, kan anga jemput." Asal geus teh kana enggak apa-apa ku siap perkorban kok buat kamu. Dia eta jang Idin teh ngomongna bisa dasar buaya buntung si Adin teh. Lain Idin oh iya ieu mah bertanggung jawab. Da eueuh meureun ai buaya mana keur awewe ayo. Lu sebutkeun buaya lalaki apa awewe? Awewe. Lamun lalaki mah pa aya. Sakarola teh teh. Buaya untuk laki-laki apa perempuan? Perempuan. Lamun paaya untuk laki-laki apa perempuan? Maka jangan tertipu dengan air mata buaya. Jangan tertipu. Gara sok air mata buaya mas ya. Ini contohkan mah. Contohkan tong air mata buaya. Contohkan tong air mata buaya. Iya iya air mata buaya mah. Takudu loba gaya air buaya mah. Ngajanteng atau aniprek harapan lamang kantor. Kunaon Bu? Ayang sopa. Kunaon Bu cari masjid pati pemajuna anyar aing. Aing mah geus dieu ti baheula. Salaki ngagedeng teh hatena. Tong cerik atuh Bu. Air mata buaya. Da eta lalaki kuat ngalemur gawe belut di ala bungkreung di sair genyer di pipir ah sagala takokak di arit terus keur naon eta keur nyumponan buaya tungtungna teh sia rawai hutang ka ditu ka dieu tertipu dengan air mata buaya teu kudu loba omongin haka geber hate lalaki sia. Dikitukeun cobalah aya lalaki keur ceuri ka aya ceuri kumaha ceuk buaya. Mimir si alesan sieun mun taun jawab aing nyaho. Allahu akbar ya. Eta kuat bae kitu awas aing tong katipu dengan mata buaya. Entong masarang kali anu soleh komo budakna hafal Al-Qur'an 10 orang keluarganya yang akan masuk neraka dibebaskan dengan seorang hafid Qur'an. Kamu pegawai budak ustad ngartikan hukuman 70 keluarga. Lalu dihijikan coba. Kitab ngarti, hadis ngarti, Quran katalar jadi sabaraha. 80 orang. Nyata ustad budak tengah segala dek kabeh gitu. Lain lu ngasuk ke surga maha yang disapaatan. Eh budak tengah sama santren kabeh. Ah gampang pegawai budak awewe itu. Ayah cenang ustad kawinkan atau jeng hafid Al-Quran. Pak Nabi mati apa hafid Al-Quran teh? Atau kawin kenya usahnya aduh usah itu apa atau yang ayah nggak saya sete heroi nak kesepuan heroi kita kuat ketua padepokan gadil gitu kan malah kan dibahas ayah nggak ya nama muah apa ger aduh deh kawin masa lajang eta kendaraan kumaha kendaraan Nabi Kaisah. Kumaha Nabi ka Fatimah dibere onta terbaik Nabi Kuswa. Onta Kuswa. Sabaraha onta Kuswa ya mah 80 juta mah. Lamun nikana mobilkeun ya Avanza second anu terbaru Veloz. Second Avanza second 80 nya aiknya bisa atawa Terios Toyota Rush bisa 80 beunang lah.
model jadul. Atuh mobil eta we Ayla. Oh. Saya bisa teh Brio bisa teh. Apaan saya bisa? Bisa teh apaan? Apaan Ustaz cenah teh ngahirmitna angkot-angkot. Saat angkot kita ke PSR, N-Mac. Mahal. ICX. Mahal. Bip. Mio. Satu mahi PR. Apal PR? Motor diharap, gerobak ditukar. Kabula kabalik. Tekabali kene Ustaz, tetake kepolisian kemajikan kendaraan, tekabali PR oke. Sepeda? Teu kabeuli Ustad oge sanal capit. Tah eta we. Aksaru min ahlil jannah al bulala, orang yang paling banyak menghuni surga adalah orang yang hidup sadar. Tah nu kalimah man kuhak kawin. Ngabege geus apa? Ngan teknik hubungan pernikahan dina kawin bab meutingan. Terangkeun tong. Terangkeun tong. Neng Lina terangkan toh, bab ngegepan terangkan toh. A Udin terangkan. Ceh H. Teh Titin. Kang Mamat. Kang Ucup. Mang Soleh. Terangkan. Lamun arek itu sunah mandi heula. Geus mandi wudu make seseungitan mali ka pamajikan as-salatu jami'ah de si eta mah teh salat teh lohor asar magrib isya subuh arek kitu ge aya jampena seuteuh naik motor ge aya dodoana subhanallazi sakhara lana hadza wa ma kunna lahu muqridina wa inna ila rabbina lamunqalibun sakitu teh naik motor anu mesinan komo mah seuneu bisa anakan cik. Make doa tepak ku Neng Ulin tong cubuk cabak heula teu acan salat sunat Allah Akbar kenah uga pamajikan kitu teh kayak nyabak heula urang teh tos halal ngan adab kudu dipake ari doma wudu heula henteu ari doma salat heula henteu doma maca doa lamun kikituan teu make adab teu wudu heula teu maca doa gaya naon saha saha uing uing teh naon Allah kakak mali as-salatu jami'ah Allahu akbar Allah malam pertama Allahu akbar beres yang hareup duh aing ngarep teu adab ucapkeun salam keur puasa aing teh Gusti tuna ningelin tuna deka. Tapi dia baca ke, sholat telah. Sholat lijimail badan. Beres baca doa. Al-Ikhlas, Al-Falaq, Anas, Ayat Kursi. Sameme, selak naik. Baca doa. Allah majaibna jadibna syaitan wa najib wa jadibna wa marjakana. Begitu rek kelima. Lain harga ngargung ke kajah teparu. Buat peparakan. Neng Lina, ngegia karena bohong Ang Udin. Ang Udin, nyekel pupurayetan ke gunung. Lain gitu, takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngantong tarik-tarik teh, najaro hate. Kebesi ayah a'i keliwat. Lebaran, mang. Cekrona ieu menang beda tibaku. Kakakina jor hate lain sakali. Lain kitu cacakar sagala rupa tetejeh. Takdir, na jor hate. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pas itu begitu jeuk kaluar baca doa. Allahumma ij'al hadza nutfatan waladi aw waladun shalih. Ya Allah, jadi kene cai mani teh jadi jelema budak anu soleh lalaki awe nu saleh. Lah sababna make kudu wudu, mang kudu mandi sabab di imah aya setan. Ngaranna syaiton dasi ngajedogna setiap lawang jeung liang. Di mana jelema asup kana lawang jeung liang tong maca doa. Di dieu aya nu gaduh liang panto. Lawang ka imah. Aya.
Kitab Nasoyo Libat, karangan Ibnu Hajar Asqalani, iblis ngebegan anak sarapan. Salah saya gina anak iblis nu kamar ka genep karena saya tuh dasim. Si dasim teh pawas hebul buyut. Kebedega, lewat kantor. Tong maca doa, tong maca doa, tong maca doa. Jadi kan liang, tong maca doa, tong maca doa. Di kalian dapur, tong maca doa, tong maca. Jadi kan yang lina, tong maca doa. Eh, ke kalian imah, aing mah sih mah, saka manaungan. Dek si dasim, naon teu gawudu, teu maca doa, miluan teteh. Campur aduk kayak mana juri jeung kayak mana lalaki. Meta kudu budakna lahir teh jadi badung bangkawara. Si anak sahak lah kaduk eta budak teh geus sira teh ngaji. Bah heula keur memengian salat heula teu mah. Da cenah ceuk na di sae kitu nu salat. Atuh ieu mah kaya domba buah. Awas tah. Ah mama leuk ka api mah geus apaleun. Kitu. Kade wudu heula baca doa. Assalamualaikum ya Bu Salam. Waalaikumsalam ya Babu Rahmat. Indah. Dari sholat malik. Allah majani najari masyaitan. Ibu ngerjakan. Kade. Tutupan. Masa karan yang kabe itu. Keselimut. Gila. Kos kilat bulu. Kuat apukat. Itu kan. Dan sabar. Iya nya deh kan. Jam 11.18 menit. Terus ke? Kada si amang ngeunah diu para katak seuri. Hayang meuli tangtungkeun teh tadi oge. Dibere kursi, dibere meja, juga jararau diu kelas sagedeung. Cai naon nu can ka inum yeuh? Noa nginum cai susu. Allah barik lana wa zidna minhu. Tah begitu kana susu ge kudu apa doana yang idin? Kudu apa doanya? Naon sabdana bisi kadaluarsa teu make doa. Geus kadinya. Tah eta ayeuna kumaha hukumna? Ngaji mah pamajikan sabaraha wajibna sabaraha sunatna? Terangkeun tong. Terangkeun tong masalah jima wajibna sakumaha sunatna sakumaha? Terangkeun tong. Terangkeun. Yakin? Yakin. Moal kasinggung. Moal. Urang dieu mah da pikirna ka saha? Imam Syafi'i madhab teh opat Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali ngan rata-rata Indonesia madhab fikihna Syafi'i. Dina kitab Bukhari Al-Muhtad, Hawasi Ujairimi, teras dina Sahih Bukhari, juga opat teras dinaon dina kitab naon Syarah Bukhari juga salapan Fathul Bari. Sahiji pendapat jeung Imam Romli, salaki wajib ngajima pamajikan saumur hirup sakali nurutkeun madhab Imam Syafi'i. Saur Imam Romli, hiji pendapat dina madhab Imam Syafi'i, salaki teh aii wajib ngajima pamajikan saumur hirup sakali. Sok si Ajang Idin sakali. Ditutuluan. Can beres canon stop wajib nang beres. Hanafi jeung Maliki 4 bulan sakali. Imam Ahmad bin Hambal 4 poe sakali. Ari urang dieu madam naon? Hei. Urang dieu. Aduh api, api nepakara. Neng geus kolot oge teu milai-milai teuing. Aduh ya Allah. Wa sunatihi. Yang ari sunahna, ya anak sunahna, opat poe sakali. Menurutkan iya ululumudin juga dua bab apat nikah. Karangan Imam Ghazali, lawan hayang bega budak awewe, naik di kiri turun di kanannya, ya adabna. Lawan hayang bega budak lalaki aidin, naik di kanan turun di kiri. Ngan terus stop, dikurang teh. Kamu nak, naik di kiri neng ah, gitu. Tunggu, kecepat angkot, siapa, stop. Lah kacat, pan turunnya kudu di kiri, kare tu mesti nyangeng. Allahu Akbar. Wa sunati bi kulli arba yaumin. Sunah nama opat poe saka. Eta ge mun pamajikan menta. Makruh papaksa. Sabab perkara nu dipaksa mah tara karasa nikmat na makruh papaksa teh. Ye, dijadikeun dalil. Deka. Teh kudu maksa mah tadi ke kos ngeunakeun batu nu saton teh. Teu kudu dipaksa.
duit. Allah Akbar, temak rupa paksa. Sunana opat pe sakali. Mun pamajikan minta nganter kadang Bapak Haji Nana kokorowo ti heula. Aya di dieu ngaranna Nana aya. Eish, meuli poho ya. Aduh, ampura, raja tampura, ampura. Cubuk cabak ti heula pan tetetan pisan sare ti ka isuk oge. Aya celah seutik di hantem we. Siku we tong hese-hese deui. Yeh, sok cubuk cabak teh. Ketukan cenah. Sok keneh teh. Iya mah aya gaduh 2 juta mah. Kumaha ya? Kumaha ya? Iya ayang. Kumaha ya? Mah coba. Ya kumaha ya? Tong cubuk cabak sia. Tong juang ciup. Era ku apih geus tahrim sia di masjid. Ieu mangan kitu, susuru supan cubut teh ka masjid. Siku geus teh saing. Berjamaah. Ieu aing bisa baku tara berjamaah. Awewe hade tan kitu. Mi atuh mi berjamaah heula, kek bari berjamaah di masjid di kulian. Semangat gira. Ancamna kitu sok sia teh salat sia paing primeres ya. Kitu atuh. Ieu mah sia teh setor ka aing kempokeun sia kos batu deui aing sare ieu. Tapas gebok pula kitu. Dua. Maksud hirup. Naon urang maksud hirup di alam dunia? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jeung teu pati-pati kami nyiptakeun ka bangsa jin jeung ka manusa illa angin kecuali liya'buduna yen eta ibadah ka Gusti Allah. Saur tafsir jalayan illa liya'rifuna. Tegasnya kudungannya hoken kanu ciptakeunana urang hirup teh diparentah pikeun ibadah ka Gusti. Salat ibadah. Puasa ibadah. Zakat ibadah. Sare ibadah. Minum ibadah. Lamun bukti nginum ibadah atuh kudu apa jam penginum? Asup ka jero imah ibadah. Asup ka jero imah ibadah. Ibadah keur saha? Kerja manu taat ka Gusti Allah. Nyanggung keur salah ibadah. Saha awewe kapanasan pananganana saudina hadis Imam Abu Dawud. Awewe keur masak pananganana kapanasan, ku panasna seuneu dina kompor, maka eta leungeun haram diduruk seuneu narakana. Untung teu masak keur caroge. Untung. Ngan kade masak eta takramana. Punten ari nu masak nu nyangu lolobana istri atanapi pamegat. Sakali deui. Pih api sok masak. Sok api mah. Ieu panana osok. Aidin tadi pang masakeun ka kuneng, tenang. Masakan pertama begitu menggoda. Kan kade lamun teu ngeunah ulah ngomongkeun teu ngeunah. Kudu positif mutiah atuh. Hade pamajikan urang teh geus cukup capek teh geus teu bisa masak. Teu inget aing lalakon ieu curhat. Pamajikan aing urang kota Bogor, kota hujan. Urang mega mendung aing urang suka bumi da anak mami ieu mah. Kitu. Tong jabe jadi. Ulin disuguhan oseng daun sampe. Pan geuningna urang kota mah duh kuaca camilan. Urang kota ye. Disuguhan oseng daun sampe teh kuacet sabulan nikmatna teu pernah ngadahar si eta ari abdi mah urang lemur hajatnya awas ye ulah daun sampe ye ah balik di bumi pun bibi noel ya cenah ambil itu cenah daun singkong nah kamu masak kayak di rumah bibi enak nih baru cenah pertama tuh majikan aing tah legena gitu eta teh karek beres ngalahirkeun karek puasa ya teh 2 bulan diulang-ulang bisi anu nanyaan ka aing gitu nyaho deung boga pamajikan gitu. Balik teh pangalakeun ka aing teh hese-hese eh da si eta bro disik-sik we hantem kumah sik-sik oh kana batu mah dikurub heula di peretnya ce jadi eta mah langsung neng neng lina bisa eta ngian oseng daun huwi
Ade ta idin ye carita ye. Disik-sik pih. Set-set. Ya ambilin minyak. Cokot gue ada anjar pangan. Itu serba indah deka. Ayo nama sange. Aduh itu. Kat parbut tetep aja sehanan oke. Allah wakil disik-sik. Perak-perak-perak. Namanan jadi lewa behel. Hah? Jadi perak langsung. Wedon wedon kene. Atupan meren jadi garicu. Sapotong hejo, sapotong tutung. Dameren hayang nyayogikan kacaroge di wadahan. Dimodip kumain nanti nelansa garupa. Coba ya, cobain. Ada orang kecot kan yang ternyoba oge. Ngeskat tempo mana di garicu. Nah. Begitu aing di dahar ceha. Lep. Wow, tadi itu. Pahit. Tutung enak ya. Enak. Aku dong boleh nyobain sampai segitunya ya mama masak buat ayah teh manehanna. Aing mau mengecewakan ate pamajikan menghargai kerja keras tetapi tuh jang idin jeung pamajikan. Gitu kisah nyata tuh saksina tuh pun rai tuh. Penuh ke baju hideung tah. Baju jaket beureum tah eta. Eta saksina oge. Kontrak aing ke gigeureun masjid. Ajar kawin daerah cicing. Langsung begitu sampai kami ngontrak ieu urang. Gitu. Ayeuna masih keneh ngontrak we. Ngontrak gitu. Ieu teh mah sarare di Kang Sebuting we. Tadi cenah waktu sare, waktu molor. Waktu ngaji waktu sare Ustaz. Ada sarare. Sap, tah. Enak. Aku saking enaknya sampai segitunya ya, mama masak buat ayah. Ayah mau mengecewakan. Ditanya orang, ulah LSS lah wewe. Ulah katipu, ini masak buat siapa, ma? Buat ayah, spesial buat ayah. Iya, spesial buat ayah. Kalau gitu biar aku yang makannya, kamu gak boleh ikut, karena spesial. Wah, itu puter kuat yang buru-buru bicu di bawah. Peres dirinya, Indraturomi. Ka imah tu adi ayah sakina ge. Carita ari aing teu asak sasar pan leumpang mah jeung pamajikan ya. Pamajikan tanggal imah aing geus di dapur carita ka imah aing. Mah aduh boga pamajikan teh can bisa masak. Di subuhan dur buitu tu osek kuat pait pamajikan di imah ngadengeun. Nya cenengnya. Harapun mah halus ya. Tukang suami kita tak kade. Kayak ngomongkan pemajikan kayak cuma cingga setelah. Kayak saya ngerti lagi saya tak mah. Itu. Nah gitu. Tujuanan ibadah. Rumah tangga ibadah. Awewe masak ibadah. Ngan anu sok masak nu nyamung isikan. Kira-kira istri atanapi pamegat. Penting aina rek dites aing di dieu ieu urang Sumedang katelah garelis awewena lalakina karaset lamun aya lalaki jangkung badag kumisan ngan leumpangna kitu disebut naon ya bencong aya awewe geulis rancunit ngan sesengor resepna kawe di diskala kawe disebutna naon lesbi bener wah dites ieu. Lamun aya lalaki kos awe disebut naon teh? Awewe jadi-jadian bencong. Lamun aya awewe kos lalaki, awewe jadi-jadian. Kayak di tes ieu. Anu sok masak nyokot beas awe apa lalaki? Doa nyu beas. Bungajat, benten ya. Ajarkan ke Neng Lina, doa nyuk biasa kumatnya bu. Hah? Eka malamun poho bismillah itu awal huwas ruhu. Kulu amrin zibalin ya blau diri bismillahirrahmanirrahim. Pahwa abtar setiap pagawan kade tumitan bismillah. Eta teh pagawan kade terputus atau ngeseng duga bismillah hukul. Salatnya bismillah hukul. Doa nyuk beas. Eh,
Itu awewe apa lagi? Tadi lamun aya awewe, tapi tingkah laku kok sakit disebutna naon? Lamun aya lalaki tapi tingkah laku awewe disebut naon? Doa asup ka dapur atuh. Lamun yuk bae sok tanggal 5 apa di dapur? Bareng ka dapur. Hei, bareng ka dapur. Doa asup ka dapur. Ya teh awewe apa lalaki? Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyil lana min amrina rasada. Doa lebet ka dapur kanggo istri nu gaduh dapur. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyil lana min amrina rasada. Doa lebet ka pawon dapur ataupun kitchen. Eh, gitu. Apa aja? Bega dapur. Habis apa? Kusabab minta kecil atau apa? Udah habis kerekan bega dapur. Doa yuk beas. Hah? Itu apa nih, wae? Anu sok yuk beas, apa lalaki? Ayo coba doa yuk beas, yang hanya kok. Aduh, ya Allah. Dua yang teka jawab. Hiji deui sia deka. Hiji deui teka jawab geulis aing teh hayang dikawinkeun jeung urang dieu awe jadi-jadian sia. Hah? Doa nu nyimpen kadaharan sayuran sangu kana jero kulkas sangu kana jero boboko sayuran kana jero ringkok doana. Doa nyuk beas ma indakum yan padu wa ma indallahi bakin. Dua hiji deui doa nyimpen bangsa daging kana wadah beas seueur pa naon doana sakali deui sesudi aing dilamar urang teh hayang awe jadi-jadian sia hayang. Doa nyimpen kadahara teu bisa keneh wae ieu awe apa lalaki. Bega ari parabot mah di imah. Rantang aya. Kulkas bega. Astagfirullah. Piring aya. Doana ku aing bejaan. Allah maksud lana wa barokatika wa rizkika min fadlika. Doa naon teh teh? Doa nyimpan katu. Neng Lina biasa. Minta kudu diajak ka Aiditnya. Aidin apa? Ah, dekat ya omongan dewa. Allah Akbar elang. Wargi zaman sami-sami dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksudnya orang teh ibadah, kabeh ge ibadah. Asup ka jero imah ibadah, nyokot beas ibadah. Nyingsring ibadah. Ah, dan ngiduh ge aya da adab ge doana. Lain hajjam. Tah, rada beusan. Yahdikumullah. Itu jamnya. Jadi orang teh tujuan kan ibadah. Rumah tangga itu ibadah. Ari ibadah aya parasea apa moal? Aya. Ibadah aya parasea. Aya saeutik-eutik mah parasea. Ngan ulah saruana. Salaki bungakeun pamajikan, pamajikan bungakeun salaki. Contoh atuh Nabi ngabungakeun Aisyah rek asup ka kamar Nabi mah. Rek asup ka kamar ya ada rumah tangga yo. Nabi reka suka kamar, di mameh ka kamar aya disebutna naon cipro rutbah. Naon rutbah teh cipro rasa keren mah wastafa. Eusina naon? Hiji minyak wangi, dua sisir, tilu siwak. Jadi Nabi mah sakacan lebet ka kamar bersiwak dulu. Sikat gigi dulu. Allahumma tahhir fami wa nawwir qalbi wa harim jasadi ala nar. Pameunon teh bahamna wangi. Beres, Nabi sipeun teu kasipun teh rambutna disisiran. Tos disisiran Nabi pasang minyak wangi. Sret sret kira as kira-kira asup ka kamar awe resepeun apa moal? Resepeun. Ieu mah asup ka kamar teh bau asbak sia. Hah? Ieu mah asup udud bako. Dahar jengkol. Aris ka pamajikan, mah atuh pogo we cenah naon ge geus kieu. Letak jaga. Ya, sadayana
Jadi tujuan orang nikah teh nyaeta urang nya ibadah ka Gusti. Acara nu kurang merenah tutur katana nu kirang hade abdi nyuhunkeun yapunten nu saageung-ageungna. Seueur saurna bae carekna sakit mangsa dirugikeun ihdinash shirotol mustaqim wa lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.